Wahtalafa sareng berbeda pendapat saha al-fuqaha'u para ahli fikih fitah di sinil yaksi dina batasan usia seorang wanita tidak mengalami haid lagi alias menopause. Li'adami nasi fihi karena teu aya nas teks anu jelas baik Quran ataupun hadis anu mastikeun kana sinul yaksi. Wali'atimadihim alal istiqra'i sareng karena tata genanana berpegangna para fuqaha kana masalah haid jeung suci teh alal istiqra'i atas hasil penelitian wa tatabu'i tegasna penelitian li ahwali nisa pikeun pirang-pirang para istri. Salajengna waqala asy-Syafi'iyatu ulama di kalangan mazhab Imam Asy-Syafi'i mengatakan la akhira lisinil yaksi teu aya batas akhir pikeun usia seorang istri, seorang wanita tidak mengalami haid lagi alias menopause. Pamadamat hayatan sepanjang seorang wanita masih kene hidup fal haidu mangka ari haid eta mungkinun anu mungkin fi haqqiha di hakna ieu si istri si mar'ah sepanjang masih kene hidup eta si awewe mungkin mengalami haid mungkin oge henteu mengalami haid. Lakinna ghalibahu tatapina biasana umumna sinul yaksi teh usia wanita menopause teh isnani wasituna sanah usia 62 tahun. Saur dina kitab Bajuri juz kahiji halaman 217 wala hadda li aksarihi teu aya batas maksimal untuk masa suci. Ayat tuhri tegasna masa suci. Faqad tamkuthu almar'atu dahron bila haidin. Terkadang aya seorang wanita seumur hidupna tidak pernah mengalami masa haid. Saur dina syarahna aya ka Sayyidatina Fatimah sapertoskeun Sayyidah Fatimah alaiha salam. Sayyidah Fatimah seumur hidupna tidak pernah mengalami haid. Wa hikmatuhu hikmahna Sayyidah Fatimah henteu mengalami haid ada mupawati zamanin alaiha bila ibadah. Hartosna supaya sadayana waktu Sayyidah Fatimah dianggo ibadah teu aya nu kosong saeutik-eutik acan. Walidalika sumiat bizahro kulantaran Sayyidah Fatimah saumur hidupna suci tidak pernah mengalami haid sehingga disebut Fatimah Az-Zahra. Wakila malahan mah dikatakan innaha waladat qoblal ghurubi wa nazala 'alaiha an-nifas. Sayyidah Fatimah melahirkan sebelum matahari terbenam. Wa nazala 'alaiha nifas majatan. Sayyidah Fatimah mengalami nifas hanya sagejrotan, hanya satu tetes. Summa tahurat tuluy kadituna suci deui wa salat. Sayyidah Fatimah kanyat keneh ngalaksanakeun salat maghrib setelah terbenamnya matahari. Jadi dina perkawis sinul yaksi seorang wanita mengalami menopause menurut fikih mah eta tidak ada batasanana ngan hanya saja galibna seorang wanita henteu haid deui teh tatkala usia 62 tahun. Ngan upami istri mengalami menopause dini alias henteu haid deui padahal mangora keneh maka saena mah konsul bae ka dokter spesialisna atau minimalna ka bidan supaya diperiksa ieu teh normal atawa panyakit. Wallahu a'lam bishawab.